tuh nah. Jadi ya. Nanti mudah aja ya. Beda ya teman-teman ada aku akhirnya cai mau sering steril bener ya nang cai. Ayo cai mah. Ini kabeh ngajar mengerti dan eta ulangan. Tadi kayaknya deh tanda jawab. Ibu tes ngartos, nah gitu lah. Berarti cina lamun teu naroskeun berarti ngartosnya, cenah gitu. Oh, Apa tuh salah? Kawan. Jawab teh pan lamun teu naroskeun berarti bakal ditaros. Ini mah daripada ditaroskeun mending ditanya mending kene nanya ke urang eta cari aman kamu ditanya tuh bisa ngajawab. Mana nanya naon? Eta iya ti PNKS. Hipertensi. Darah tinggi. Apa itu Tapi hipertensi? nenek tensinya saya. Darah normal. Tadi turun asa di Kesmas. Asa di Kesmas sama rahan nenek. 160 menit turun. Tadi di Mas eta mah stres ketampa. Tadi mah teu di ieu tadi mah di eta wungkul. Pada urang wungkul. Mas eta mah stres 170 teh. Tegang gitu. Turun mas ningali tapi dan si nenek mah tuh teka kontrol darah tinggi dana daerah tinggi terus ini salah mata cek dijerat aja tadi ibu jangan aduh kamu mahasiswa kan dia ibu sakit begini tapi ini bingung memang ibu sedang punya riwayat darah tinggi nggak tahu dong tadi nenek mah nggak sering periksa gerongan kia otak nenek riut gitu atau namanya orang tua entah saat aku atau bapak Ali misalnya juga sarimi ih sih itu jangan tapi kalau sekian mah kayak mah aku udah rutin aja mana rutin pakai esmas itu gue. Juga digantung sama bandrek deui buru Yang poho bang itu cenah sambalna. Sambalna kaburu ieu nasibna kaburu uit itu. ya Ayo bang. Ayo Arif itu. Sok Kalian bisa Wis mending ngepalakan sanggup. coba keren Nungguan batu tuh deh urangnya. lagi masuk bulan Ai tadi teh nomor 1 tadi nungguan batur Itu lagi ngajakin sampai mau can wah pangkai benar Pak ditambi Pak. Bangga sok. lagi enggak Bang, ya sok diajar balik Is, cok enggak wios baturan wios atur cing atuh nu gelas teh kata lapung gitu ieu baiklah minta ampun harusnya kita kasih nawaran tadi wae aduh kasep ceurik atuh lah Bagus 2 kali ya teh. Tadi. mana jangan nanti dia respon tadi jadi kali sih soal itu kan pas bang gorengan mana nu kieu langsung ngomong kamu kan bang tong ngomong kamu kan mama lihat dia ya 70 tahun Ayo itu. Peringat ya deui. saya ya topi Eta geus beres kukumah geus. bisa nu pada guna wae Sok atuh eta ngopi naon? Ada mencik kopi sok. Bosan ai atuh. Saya mah ada tadi tos teu kieu tadi.
Darah tinggi. Kalau tinggal sangu. Buat mulai sangu yang hancau ini. Itu teh kura-kura teh eta tuh. Malam-malam enggak. Kata mandi. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Alhamdulillah malam ini saya ucapkan terima kasih buat sahabat-sahabat pemuda Pasir Angling yang telah sudi berkumpul di tempat kami di sini. Mudah-mudahan niat dan langkah sahabat-sahabat datang ini menjadi amal kebaikan buat sahabat semua. Juga mudah-mudahan tempat kami ini menjadi berkah dan menjadi saksi bahwa kita di sini untuk berbuat kebaikan. Selanjutnya mungkin pembukaan dari saya untuk sekarang ya itu saja. Silakan kalau ada apa yang mau dibahas dari sahabat-sahabat, mangga nanti kita coba untuk bahas bersama-sama apa permasalahan ataupun keinginan ataupun cita-cita dari sahabat-sahabat semua. Mangga silakan, mungkin Pak Ustadz ada pembukaan dulu. Kami persilakan. Mangga Ustadz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Yahdihillahu fala mudilla lahu wa la mudilla lahu. Allah Ta'ala Al Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sadaqallahul azim. Aturkeun nuhun Bapak masihan waktu mungkin dia mah ngobrol nih ya mah. Alhamdulillah bisa ya itu suatu abdi ngawakilan mungkin pemuda Pasir Angling. Itulah suatu kebanggaan luar biasa gitu nya orang biasa silaturahim gitu. Kumangin Pak Amprok nyobu mungkin dia masih ya kahijina mah ya urang istilah nama urang sharing urang ngobrol tapi ngobrol orang anu bermanfaat gitu anu mungkin daya batasna gitu urang bisa mau orang saling tukar pikiran komoditi sama pemuda Pasir Angling terus bisa aya ngagaduhan hiji komunitas kemudian namian akrab deh alhamdulillah jadi orang terus hadir lah mungkin pupuhuna gitu pupuhuna sadaya Kendra di desa perencangan sadayana itu suatu gerakan sama kedah emang kedahna seperti kieu
Ya pami sama pami orang ningal sejarah kan kapangkar gitu. Kaya na sama Indonesia maju, Indonesia biasa merdeka teh ku ngahiji urang ku suatu gerakan pemuda nah. Jadi pemuda di dia teh bener-bener si tulang punggungna negara, tulang punggungna kampung. Urang khususna di dia nah. Lamun teu digerakkeun ku urang, lamun teu ti ayeuna urang dek saha deui. Urang teu kedah menunggu instruksi dari kepemerintahan. Teu kudu nunggu ti KRW kudu kieu kudu kitu kudu kieu nah. Tos alhamdulillah ieu lain tos luar biasa gitu. Kangge singkurum pribadi mah tos suatu anu luar biasa. Ya istilah bilihnya ieu mah urang ngobrol gitu. Urang ngobrol ke bilih aya istilah nama suatu permasalahan pasti eta aya anu gaduh ide sama ide kreatif sama. Da urang teh sama di lembur teh sakedik we urang tong berpikir. Memang kami berpikir kan materi memang urang perlu eta kedah istilah. Harus sakedik we istilah nama urang. Naon anu kudu urang dibikeun kampung urang nah itu. Keun istilah mah keun ngawujudkeun istilah mah sepuh-sepuh kapungkur nah. Dijalankeun ku urang teh jiga kumaha nah itu. Tapi katinggalna ayeuna kan tinggal dinu segi pergaulan oge nah. Segi pergaulan tos naudzubillah tos jauh gitu. Kemudian urang Islam saeutik we Islam da urang entong jauh-jauh istilah nama dinu urang ibadah we ibadah entos jauh ya nah. Budaya Islam mah hampir punah hampir leungit nah. Tah ieu tugas ustad sanes tugas ulama. Itu sama tugas urang sadayana nah. Da ustad moal tiasa bergerak, moal tiasa ayeuna nerangkeun suatu kitab terus tanpa bantuan di umaroh, tanpa bantuan kemudian di pemuda nah eta. Moal berjalan kan. Saya tahu. Ya ieu mah bilih aya masukan mangga sama bilih aya unek-unek lah sama permasalahan agama sama namun biasa insyaallah pami teu nya urang saha wae nu tiasa menjawab tadang da sumkuring keterbatasan gitu nya keterbatasan ilmu wawasan nah ieu mah da urang saling menutupi sumkuring pasti ngagaduhan seueur lah ngagaduhan kakirangan dinu bidang agama di segi sosial gitu pendidikan iya perlu pisana sebab aya sabaraha pelajaran mungkin anu kurang lah kurang kadang-kadang merasa bisa ieu merasa ayeuna urang teh contohna urang kedudukan di dia jadi guru we. Jadi guru kita guru can tangtu bisa mempertahan budak anu lain muridna nah. Tapi aya istilah nama kudu aya deui urang entong nganggap enteng entong nganggap sepele ka istilah mah contohna anu masih kene kurang ibadahna atanapi kirang misalnya kirang dinu lah ayeuna dinu pergaulan kirang justru kurang kudu dirangkul gitu. Har cara ngarangkulna eta kumaha nah. Ayo jalan makan mau biasa bahasa pemuda contohna bahasa pemuda teh kumaha pasti kudu ku bahasa pemuda deui nah. Bahasa nini pasti ku bahasa nini deui. Tah ieu selama ieu tugas mantap urang saling ngabutuhkeun. Salah sampaikan ka ieu malah
aya nu teu dipikahoyong gitu pemuda bercerai-berai gitu nah berpecah belah gitu nah urang babarengan gitu nah urang babarengan istilahnya saling menutup saling mengisi anu tia contohna jeung gaduh ide-ide kreatif gitu nah keur ngabangun kampung lah sakedik keur urang mah sok nah eta nah ieu mah obrolan sama mau terlalu panjang lah engke urang lajengkeun deui gitu lah obrolan nu salajeng nama nya ayeuna mah sok mangga lah bilih aya masukan tapi naon lah sok masuk lajeng nikah. Mohon bosan masukan. Mungkin dari ketua pemuda akrab Abang Hendra, mangga mau menyampaikan sesuatu buat kita silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bebas saja ngomong. Dari teman-teman bantu aja. Surat masuk beda Pak. Hayang gitu. Bantu ing. Iya. Sok saling mengeluarkan gitu di anggota kumaha berenang hoyong pan sok benten-benten gitu awalnya. Iya, sok urang babar enak urang. Enak berenang hoyong di Ipang kumaha gitu mang hadiri di RI gitu. Lu kan tangkap ku abang di anggota naon ya belakang ka hoyong Mang Iwan misalkan yang bangun desa atau misalkan Gitu. naon cita-cita orang pemuda di DT yang bakti ka kampung urang di ya minimal eta ya. Mungkin selanjutnya karena kita juga di lingkungan perhutani Ya, perhutanan tuh. Kira-kira naon mau bisa kurang di garap gitu apa ini kita ke depan, tapi mungkin ke depan bisa lebih ke kebutuhan sehari-hari gitu. Iya, Ke pertanian, ke peternakan yang semuanya pasti ada hubungannya dengan agama. Sejak kegiatan yang kita lakukan minimal kita hubungkan dengan agama. Jadi Pak Ustadz, pesan Pak Ustadz tadi seperti tadi kan wah kalau aku tadi mulai ini jadi yang berat bawa manusia semuanya manusia itu dicipta kadinya nah jami anu di alam dunia teh betah betjelma gitu anu jadikan khalifah gitu nah bisa protes bahwa bijang mah kan ngagaduhan di sama ngagaduhan mana udah akal pikiran beda jin kan jin kadang-kadang seperti luar biasa tapi tidak aya nu dari bisa jin nah orang termasuk makhluk Allah bisa makhluk Allah anu Islam anu istimewa orang nah tapi kurangnya kumaha cara jadi istimewa eta sebab manusia mah kan lamun hinana oge lebih di satu. Tang entar bisa mah kurang eta we. Naon bisa mah ya masukan ke di Mang Iwan gitu. Nah di Ipang gitu di Erik gitu nah. Iya kan bisa mah hiji kumpulan gitu, kumpulan pemuda gitu. Kemudian kurang di tinggal gitunya kurang tinggal gitunya ninggal kan orang di jalan mah dianya mensyukuri nikmat Allah kan yang orang tinggal di leuweung urang teh kumaha sama lembur urang gitunya di hareupeun bumi orang kumaha gitu nah orang cara berbuatan saur abdi tadi kan bisa masa sekedik lah anu kurang biasa kumaha sangkan istilahna mah sangkan leuweung teh teu gundul gitu nya sok ayeuna tinggal pami abdi nyalira di dieu kan naik gunung terusnya Kasirah Cibodas kadinya nah eta teh bener-bener kan si hulu cai di dinya tapi di dinya pas huluna pisan
uluna pisan kan aya kebon gitu nya. Aya kebon eta istilahna mah sami lah sih. Abdi nyalira sama butuh sami sok kaleuweung kebonan, tapi pas urang malah sebisa mungkin kami urang kan tuh bisa nyareknya urang mah kedah aya kesadaran gitu dah. Tong boro dicarek kurang nih sama ku pemerintahan anu tos berhak nyarek lagi kan itu nurut gitu. Nah, tinggal di urang eta suatu kebutuhan hidup gitu. Har dampakna ke bakal kumaha keur anak incu urang tong keur anak incu keur urang sorangan. Bayangkeun coba eta nu menyerap di dinya kan aya pestisida kan nya kadang menyerap kurang inung ka eut di dinya. Entah pantes kitu urang eta panyakitna geus aneh-aneh. Eta disebabkeun entong ayeuna tong langsung menyerahkan ieu oh ieu teh di Allah. Iya sebenarnya eta berarti anggar ulah perbuatan urang gitu ulah tawa. Jadi malah nya urang kembali urang saling elingan je ketika abi ya rada melenceng. Bosa tong melenceng ye teh salahna. Sok urang saling elingan urang bebarengan gitu. Insyaallah lah. Da ayeuna kan permasalahan lingkungan terus terang ieu wah berpisanti mulai sampah kan. Tinggal sampah di mana-mana sampah. Sampai di Solokan ini kan aya mau ngebuang sampah coba eta di caket bulangnya eta. Nah eta PR urang. PR urang. Tapi kumanya carana istilah mah urang kumaha istilah mah yang orang kerjasama jeung ke pemerintahan. Tapi ketika pemerintahan Islam teu ngadukung gitu nya, teu mendukungnya orang mah terus we lanjut. Orang mah tong sieun ketika lamun maha ieu sampah kita sahana itu. Padahal eta geus ieu entos kealaman pisannya, pengalaman terus jadi pengalamannya. Terus malah pengalaman pribadi gitu nya. Ketika sampah dileletkeun gitu kan eta keur naon cenah naon. Padahal bayangkeun nya anu kurang sehari-hari padahal eta dikonsumsi ku urang cai bersih. Eta kan tinu sampah kan aya suatu sama aya zatnya aya naon eta mah dinu sabilah nya rok eta mah sok ayeuna kan kadinya gitu. Sedengkeun si jarak sampah eta nya sampah eta kanu eta teh basa itu mah kirang langkung 50 cm kantos eta hampir kenawan eta hampir. Alhamdulillah ayeuna mah sakit mending gitu nah. Eta berkat kerjasama mungkin eta aya ibu-ibu kadinya, nah ibu-ibu pemuda oge aya alhamdulillah. Tapi eta tanggapan ketika aya nu daek itu tanggapan mungkin ke pemerintahan ayo menanggapina secara isama secara jelek. Cara nah eta isama urang nu penting urang mah niatanana entong eta bakal jadi wisata atau kumaha penting urang mah lembur urang bersih heula gitu. Tapi dangke lamun geus bersih mah insyaallah jadi bakal jadi wisata. Kita permasalahan sampah mungkin peran pang gede-gede nah itu sebab ke pemerintahan sampai damet ayeuna can mampu nyelesaikan eta. Limbah ayeuna limbah sapi, kotoran sapi apakah ketika apakah KPSBU gede eta dinas peternakan Jawa Barat di dieu. Apakah pernah ningali ka dieu? Pernah ningali mah. Apakah pernah memberikan solusi eta? Ongko cenah cek di ditu teh, cek pemerintahan cek urang kota teh ieu teh pencemaran lingkungan cenah. Eta teh. Tapi teu dibere solusi. Tah ayeuna mah urang tong ngadagoan ti ditu daerah. Habis saprak isama saprak dengan saprak di kepemudaan iya ada acan bisa. Nah, undang kema orang biasa kerjasama alhamdulillah di dia mungkin bapak di dia lah sarang tim mungkin di dia ayah mungkin ayah terus ahli di dia terus ahli mungkin kumahakeun teu air sapi teh gitu. Terus leuweung teh sangkan hejo tapi isa mah
rakyat bisa ngejo gitu tah ieu kumaha gitu sangkan teu bertentangan jeung alam gitu nah jeung alam jeung kepemerintahan gitu eta dasar-dasarna mah perhutani oge nya sim kuring mungkin da sarua pramba hutan lah jadi di rumah hampir kalah leuweung gitu sami lah har kurang eta ge lah kurang saling isa mah sok saling tutupi lah gitu sok ge bisa mau orang bersosialisasi rencangan orang sadayana gitu lah yang pentingnya isa mah ngajaga lingkungan gitu ngajaga daya lamun teu kurang ayeuna wah insyaallah mungkin tenang sok bayangkeun anu kamari nu seperti anu kamari banjir nu kamari eta akibat naon akibat mungkin dia itu gundul mungkin erosi gitu eta kurang lah kurang sama meninggal sebagiannya terus aya longsor kecilnya meninggal karena hujan beberapa hari kemarin kan aya sebagian kan longsor kebun kita juga kan tanda itu semacam tanda semakin tidak ada pohon tegakan semakin mudah longsoran bisa ya yang apa itu sebenarnya programnya naon ya udah abang sebagai ketua terus tekan juga mungkin punya tujuan nih membuat komunitas atau forum saya pengen tahu apa cita-cita rekan-rekannya jadi nutus di jalan itu kan begitunya Pak baksos gitu pengajian rutin dinten Jumat emang di bumi sareng rencangan teh bakti sosial kemarin ada malam no kerja bakti no bersih teh solokan paling ge ke masjid alhamdulillah terus berjalan 2 bulan emang kadang ada komunitas abdi berenang teu di Pasir Angli unggul gitu aya oge berbuat teh di Palintang di Gandok terus di Kosambi nya mah sabarang teh Pirang Langkung 22 ya. Tapi sebenarnya orang dia ya insya Allah kalau memang kita diperlukan untuk apa ya minimal apa dari masukan-masukan atau ada tim kita yang bisa membantu secara idenya ataupun ya nanti ke depan pun bisa kita bersama dalam bidang apa dalam pertanian atau peternakan enggak tapi yang jelas harus ada program nih dari abang dari ketua ya dari kelompoknya jadi nanti ke depannya mau apa kita nanti bisa bantunya dari mana kita bisa lihat minimal rekan-rekan ini per hari ini kerjaannya selain bertani apa? Erik ada mal tawa tani? Tani. Kang Iwan oke. Di bawah nganggur Pak. Anggur hawis atau? Hawis anggur. Anggur mah hawis. Ya udah mau di BCA. BCA. Ya pembangunan. Bangunan guys. Ya rata-rata kan di sini petani. Peternak. Sejati. Petani, peternak. Sebenarnya nggak usah jauh-jauh gitu ya cerita ya dari situ sebenarnya kita harus bisa dari pertanian, dari peternakan bisa minimal buat lingkungan, ya minimal buat sendiri nanti buat lingkungan ya nanti buat lebih luasnya bisa buat wilayah segitu. Dari Kang Sarip mungkin ada masukan atau ya buat ngisi aja Kang Sarip mangga. Lamun di komunitasnya ya dia berdasarkan. Oh mangga. Kan tadi waktu na masjid mending depan kumaha lamun bakti kita solokan tim tempa edi kita tungtung kan kata selalu percaya masih kena yang kesi kasut kita lah kumaha kita supaya kegiatan untung ya terkait itu
rapih. Jadi cai teh mulai mendat sampah mau eta otoritas bakal dipikir. Ya cita-cita saya ge sama rekan-rekan teh gitu. Terus Cita-cita teh. terus dina solokan di dia kayaknya mah di terus jaluran jadi supaya dina eta ulah cai tapi supaya dina eta gitu. Sa memang hujan ke lanjut perjalanan mungkin ya hujan mah ya deras hujan Pasti. nah orang daripada geus banjir lebih parah gitu mikirnya ayeuna dipersiapkan sampah nu jalanan sorocokan eta orang daresan supaya ngublumbung cai teh kahandap gitu tayima usulan ti abdi ya eta mah sakitu ti abdi supaya aya komunitas yang abdi ya da abdi tiasa membentuk alitas terang waktu nama daya antara terang waktu mungkin alitas terang abdi siap Tinggal mungkinnya alhamdulillah tuh masukkan di sebuah sekolah hijau. Orang sasarangan orang Islam di dia kan ayah sekolah hijau di dia. Sekolah hijau walaupun desas-desus Islam sekolah hijau kumaha. Nah, sok we sama bilih dia tanggapi lah sok we bilih menyimpang gimana. Urang iya we talung tik we orang kupingkeun lah. Alhamdulillah sepertos usulan ketua bieu nya. Nah eta isama urang tadi khususnya ieu mah mungkin masukan kangge akrabnya da ieu mah berhubungnya masukan kangge akrab. Tangke pami sande yang ke bade baksos gitu. Ya urangnya kedah ke pemerintahan heula Sosialisasi. Ka Pak RW gitu urang kumaha Pak RW pami kieu nah gitu ke urang entong abang kan urang gaduh komunitas urang geus langsung gitu nah ieu kadang-kadang ke niat urang hade jadi tanggapanna lain tapi lamun urang entos minta izin nya seminta izin teu ditanggapi oge kerjakeun urang entong sieun di sama gaya dilarang nanaonan justru pikeun manehna sama pelajaran bagaimana mungkin justru bakal iya urang entong jadi kagorengan dibales kagorengan urang mah terus berjalan kemudian mulia pisan lah ieu entos hade pisannya aya yang bebersih dan terus salami ieu nya can aya bakti sosial masyarakat dugikeun ka aing can aya deui gitu bebersih ieu teh bebersih solokan teh dugikeun ka ayeuna da tos hujan mantap basa itu alhamdulillah pisan rekan-rekan sadayana di dieu entos ku niatna ge masyaallah dan entos ku niatna ge malah tah aing mah tinggal urang mah tinggal pupuhna we heula urang engke anggota urang sinan muturkeun gitu urang tepi ka mana cing ayeuna bebersih teh ieu tepi ka mana atuh engke urang lanjutkeun deui gitu nah anu rawana we heula di dieu teh anu sok nyocok di belah mana gitu nah harurang entong isalama ya lamun aya anggota positif we anggota teu hadir urang mah kedah positif lah isa mah mungkin keur sibuk aya halangan gitu we lah urang mah kedah terus positif gitu nah da alhamdulillah gitunya pami da kadang-kadang niat saya jadi goreng teh gitu nah coba bayangkeun nya pami abdi terus khususnya nya abdi di dia di sekolah hijau gitu sekolah hijau kadang-kadang kan sekolah hijau dianggap elit dianggap yayasan padahal sekolah hijau lain yayasan lain sarua ibarat budak ibarat kurang agaduhan eta ngaji gitu kumpulan ngaji nah mungkin dia anu ngabimbingna anu ngayakeunana gitu sami sebenarnya henteu beda cuma bedana pami sakola meureun pami nu ngaranna sakolahan mah nya sakolahan mah coba nu kuliahan sakolahan pan didinya si tamu lagi kan beda-beda gitunya tah ieu mungkin nu jadi kadang
jadi anggapan mungkin agak negatif nanya dia kan didinya ayah mungkin di universitas kan ayah nu muslim kadangnya ayah nu lain muslim gitu eta saresna mah tak urang kedah memahaminya didinya bahwa keanekaragaman Indonesia orang mah hirupna di Indonesia teu kudu ngawasi isia mah teu kudu ngurusan agama batur agama urang salat urang wa aqimus shalah terus salat nah eta di dinya teu kudu ngurusan agama batur kan di dinya ge aya kan surah dan agama urang eta da moal istilah nama ayeuna da urang mah da bangana hirup di Indonesia urang mah ya pasti tah bakal aya nu beda iseng beda agama tah eta judulna ge tos akrab nih. iya tuh Akrab teh kan teu jeung urang wae. iya pasti Kemudian kudu jeung siapapun yang ada di lingkungan kita harus berakrab-akrab. Jadi mun teu ngopi teu akrab. seperti orang hilafiyah itulah di nu komunitas dia mah orang teu mawa hilafiyah teu mawa golongan sama urang babarengan gitu terkecuali naon cik lamun salat geus beda salat duhurna jadi 5 rakaat ditambah nah eta udah halal nah eta disebut bid'ah nah lamun salatna masih kena salat 5 waktu puasa nah eta mah urang teu kudu ngomongkeun eta penting ibadah urang mah nu inti ibadah nu penting urang kan dirinya waqim shalah we heula da urang kadang-kadangnya di dinya waktuna salat urang kadang-kadang keur macul keur sare hoream nah sok urang mah urusan agama urang mah mun agama urang justru urang kudu nembongkeun bahwa urang muslim bahwa urang teh bener-bener agama isama rahmatan lil alamin anu cinta damai justru urang kudu ngabuktikeun ulah ayeuna ningali oh si ieu mah beda kita urang kudu bisa kadinya kan aya di dinya oge aya nu programna lintas agama karesan pisan abdi di itu nah kesan meureun ka bawaan saeutik pernah meureunnan pernah meureun jadi anggota lintas agama pasti bakal beda urang kudu bisa menghargai da itu kan teu pernah ayo urang habusna teu pernah ngomong agama justru itu ge sieun sarua papada sieun komo deui urang kompang gede kan agama Islam kan di Indonesia sok mayoritas etalah urang mah tong bicara agama gitu lah. Komo lamun aya agama tong urang tong eta teh sopan lah lamun ga urang agamana naon gitu ah. Urang penting. Urang gitu. Sok atuh jangan edit. Jadi orang kianya masalah agama, orang mantu mikiran masalah agama penting struktur soliditas sosialnya bagus. Itu mana sih mengeluarkan sosial bagus teh alamun dina agama Islam mah mengeluarkan zakat lah. Kemudian agama Islam teh mengeluarkan zakat harta manehna. Mungkin eta dina agama manehna mungkin gitu. Mah jauh jeung urang eta dina sosial malah. Karena aya lagi modern aya lah nu jasa suka di dieu. Tong diterima rezeki orang kafir mah. Emang orang dibere ku eta dibere orang Islam ku lah kabeh ge se-Indonesia unu dibere orang Islam kabeh. Bener aya kurang kafiran. Ulama dibere ku orang kafir dibere ngan pada teu kasih diunggul ku urang. Kitu. Aya melekeun tong ditarempeun orang-orang kafir mah karena nah itu lah orang kafir. Itu yang sareng Islam ku mah teu bangga teu cinta iya benar orang-orang ustad ge cerita ustad ulama kiai nanti nyawa eta orang kafir orang berbeda sumbangan ti orang kafir orang kafir moal mana kemudian baju nu kurang dipake eta yang ieu saha atuh loban eta coba kurangan anu dipake di dinya jas eta budaya mana budaya luar sok nah sok jas dipake ku urang
budaya di mana yang sok Jas. iya jin kunti merenang eta nama jin sok eta di mana sahan mun apakah muslim urang teh pernah nanya Tidak apa. ya jadi urang masuk bisa mah nu penting da itu sarua mah sarua jelema urang haromat karena akidah urang gade Damai sejahtera. anu ngabedakeun naon. Mereka juga semua pengen punya amal solehnya. Iya. Ngabedakeun yang sholat. Iya. Betul nanti sholat, kurang kudu sholat. Jadi apapun yang mereka lakukan sama, akhirnya mereka bakti sosial. Ya sama ya. Ayo sama-sama nggak apa-apa. iya Tapi yang tadi itu akidah itu apa ya? Minimal kita sholat. Yang itu yang membedakan. Mungkin ke depan kegiatan sosial tadinya seperti bakti sosial kan baru mungkin bersih-bersih. iya Siapa tahu ke depan kalau ada rezeki kita bisa nanam kopi bersama-sama iya di hutan. bisa dikumpulkan Gadulan garapan tadi hutan. Gaduh. Kayaknya di belakang mana? Terus di kopi ya. Kopi ya. alhamdulillah Kang Iwan, gaduh sih. Hari Ayah. seberapa hektar? Kurang lebih 80 hektar. Di belakang sayur sekolah Ya, kopi. sayur, kopi. Direkam ya 80 hektar ya. Belum Jawa betul. Ayah jukutan tuh. Ayah. Anu Kang Hendra juga sama. Ayah di pelan jukut tuh. Tuh. Di Boledan. Oh, di Boledan. Kan ayah boleh dah. Boleh dah mana? Boledan. Tuan di Bandung. Berarti ini ayah panen kinten tadi. Ini panen. Kurang Pak di Boledan. yang naruh kok itu Ayam gimana? Kopi. Ya untuk apanya untuk membantu pemerintah sebenarnya salah satu ya karena kita dekat dengan kota kan. Minimal kita tanam tegakan, pohon tegakan jadi ya, bagi sosial bisa ya, misalkan bawa jewang lah orang di itu dengan tohan ya pengen rek 100 euro mobil minimal kita punya lahan di sana lahan erik misalkan ya 80 hektar 10 hektar nah lahan jeruk tapi kan nanti itu menghasilkan buat kita Banyak orang itu pernah ya di anak pun curug lalai curug batu lampar anak peneta garapan teh si kubatu ungkonya dalam hukuman dirinya mun di garapan pelakan seperti Kolberum. ali gitu supaya si cai teh lebih bagus gitu. Oh. manfaatnya juga bambu bagus itu Jadi awi gombong atau awi eta. Jadi supaya ulah terlalu gitu. Jadi aya bandang itu bisa katakan kalau bakti gitu. Padahal makan ke besi udah gitu. Ya pertahanan. Kayak pertahanan. Itu besi mah jadi kurang manfaatna ke besi mah. Jadi anu manfaatnya orang bisa dilakukan tapi orang kayak manfaat itu mau tumpur gitu asal ada jeung indung itu. Alhamdulillah pan aya dina terap ge aya awi mah mending butuh dua tetek mending aya wae gitu. Tapi mun urang tadi dimanfaatkeun dina gawir-gawir eta di pelakan non awi sigana leuwih halus gitu. Si cai leuwih loba karena teh dina kaseke-seke cai teh. Ya mungkin gitu. Nyai dina anu pelakan eta mah saya tapi pada teman tadi pelakan kali ku almarhum. Bapak anu orang eta tamun eta mun pelakan ya seperti pelakan nu teas-teas di plak jeruk kelak kopi eta bisa wae gitu. Lamun ku jeruk mah dina banjir bandangna makamam gitu. Tapi lamun kurang pelakan awi sigana manfaatna lebih halus gitu. Tapi eta di lokasi eta unggul. lokasinya di mana Pak? Ada di curug teh curug batu lampar. Datar. Datar kan eta batu. Dalam mun pelakan sayuran pelakan orang mah biasa kan mungkin pelakan awi gitu. Keur bakti sosial urang atau pelakan kopi teh nana ya kopi atau tilas payuna. Namun ku awi mah cek Karena taya nu ngagarap jadinya aya atas maot bisa tah di engke urang
Mengatakan kantun Jelas, data mas batu unggul semua biasa di Iman. Sekretarisnya saya sekretaris. Banjir bandang. Mang Iwan. Wah, kertas buku. Buku bang. Itu Jadi, tadi bulan. ya mah ya mah masuk anak bioko kantornya tampan namanya dia seorang jadi pan batu pak dari batu jadi lamun kurang di belakang awi jaraknya seberapa kilometer atau 4 meter ya seberapa pohonan ya tak lebih halus mungkin anu mereka kena anu kang ada pan cuma sebelakan kopi sebelakan jauh atau orang mau bisa orang sekaligus pan setik kayak mana benar terus kalurna terus bisa kalur kayak mana bisa mau ngasih pakan awi mah mana mulai Yang perhutani kayak orang bisa ngobrol gitu kayak kan akhirnya bisa ngobrol gitu lah. jadi bisa Nyalah ayah ada deket gitunya. Pasti ngadukungnya. Ayah tong sekaligus kurang di pepeh Wah, kamu. jadi orang setik diseret yang kadang-kadang diseret mana nama mundur tapi yang mau kurang letakol sekaligus mana ngambek tapi kalau kurang setik diseret wah Ya minimal diberi pemahaman nanti siapa ya tentang orang. nah pada temah pas dina siri cai pisan memang anu ai dina ai cai mah di batu ge lagi ada pelakana tarang teh nepi ka saat alhamdulillah teh ngurang katinggalan ai dina cai teh mah kitu rada kiram teh tapi lamun kurang setik dibere pohon awi dari itu belah dia beren ketemu aya masyarakat urang butuh awit teh beren keur kanggo terus keur di lembur mah turun semua jauh gitu tapi manehna mau wani luar lantaran pelakna beda deui aya nu mah jadi pelak baheula aya nu kurang di ngaranan we kurang jadinya pohon bangunna jadi kalau akrab jadi. jadi mana naon jadi kita baru tani kadinya ge baru tani ka ngontrol terus anak pak mereka disuruh ngontrol kadinya aya awi ini di ngaranan akrab Exo. nah pasti nanyakeun masa kayak mana kalau dekat atau mah yang penting kayak bangsa kuat-kuat lah seperti orang ngejaga di mana aya banjir bandang leukeun data mah minimal lah buka 10 tahun buka 20 tahun amat apa nya data ge di tahun 89 jeung ayeuna nu aya di ayeuna itu berarti lebih 10 tahunan banjir bandang eta longsor gitu jantan longsor gitu. Soalnya pas sampai abdi tadi itu teh anu jantan longsor teh di tebing lapisan tuh iya agung kan longsor menat heula jantan menat pada itu geser pangga bikin dia tuh bikin lega kadang pan kagigirna jadi bedah tuh kagigir langsung berplat bedah gitu jadi itu mah ada alih itu mah geser gitu jadi ayo eta nama mungkin gitu da modalkeun banjir bandang nu sabenerna mah lain kitu da eta mah banjir bandang ataupun bandang anu banjir bandang anu di laut mah lain kitu pun di laut di jalan bandang langsung ka ayo mah banjirna pan bukan ka bendung heula ku unta jadi eta mah jadi prosesnya lami jadi lain begitu urung langsung ke bawah teu nya jadi eta mah nya prosesnya karena 5 tahun atau 6 tahun atau apa gitu penting eta mah jadi begitu urung cai eta bendung kita yang serada kuat geser sekedik ting sabaraha senti sabaraha mah gitu Bertambah gitu. gitu Kita ngobrol bikin kayak kegedean pan kayak kira gedean eta mah alit jadi si na gede jadi teu kuat jadi bedah gitu jadi anu kaluar teh lain cai lumpur da cai nama tadi tambah di kemarin kabeh dia teh meureun ku mereka cai resapan begadang Karena di pelakana bet awi bang. Kayak misalkan sekolah orang itu, jangan di pelakana awi dah hieum atuh sieun. Kumaha dan orang itu. Nah, orang kudu bisa ngelanggeun.
Jangan bangun. Berapa jorok mah aing we. Eta kudu digali nah bet melak awit teh itu kayak nah orang Jepang lebih banyak nanam bambu mah. Iya. Di urang mah kalah di babadan. Iya. Jangan terus benci sekali. Perang Walu. Dibeakeun pampang nama jeung indungan. Di Yang Kan fungsi awit kan sesuai apa kan nyerap air, tahan air. Aya mana? bisa bang aya. Ini mah aya pengetahuanna urang melak awit teh jangan fungsina naon jadi. Aya awi ampel lamun di Demak awi ampel teh awi haur lah. Nah awi haur nu hejo kan ya. Nu hejo mah kan gampil aya nu ditancepkeun kadang jadinya. Eta tiasa wae jadi kadang ditancepkeun oge. Itu terus nyobian gitu nya. Nyobian mencelas gitu awi ampel gitu ditancepkeun janten gitu. Ya kemudian ayeuna kan musim hujan gitu nya. Musim hujan eta tiasa. anak inu uang barokah kumpul neangan nu anak mah di Terus aya kan di dinya ge entos aya basa kamari pan nu kamari teh ieu koordinatnya pengukuran koordinat di dinya kan aya abdi ningali di dinya aya sababaraha mungkin tangah kain lah nu bakal gede gitu. Har eta lamun kumaha lamun isa mah urang bersihan terus kuriling gitu tah. Kuriling terus gitu Di pagerannya. di pageran gitu da eta aya entos malah mah entos aya nu jangkung sakaritu gitu. Malah mah di tempatna eta pisan. Di tandaan. Di tempat eta pisan dalamun diantepkeun balawai gitu kan kadang-kadang kayak dikadekan ka badan gitu. Murek ngadamel jalan gua kan pami dikitan oh ieu teh geuningan dipelak diurus gitu nah eta. Nah, Kang Iman catat. Enggak eta kan pekerjaan anu rada mudah oge nya Bang eta mah. Rada gampang gitulah nu ieu mah awi engke tiasa lah ngadamel awi ampel gitu nya di dinyang ge aya lah tadi legok di legok Astana lah almarhum lanjut sekarang nah didinya kan aya nya bisa mah di urang pan bawi awi naon nya bawi mulai awi tare loba di urang Sunda bisa lah eta Oke, sebenarnya mah aya anu babari bagi orang mau lingis ya di kampak jadi dina dekat ibu teh pernah supaya apa ini ibu ngawi di sogok Goreng. goreng goreng jangan masak pasak di etama ya sama si Abi gitu daripada eta gabung tepung ada sih bisa maligarap deh ku almarhum ya ku idingnya maligarap bisa batu unggul semua kuat ya ini tapi orang mau wartos heula gitu sampai me orang anu deukeut di dieu saha gitu wartos heula kayak ulah asal dinya orang izin heula tong langsung kudu kok oh aya bio langsung bisa ke eta kan asalna garapan gitu nya lamun teu diberi izin nya entong heula urang tong salogo teh depa urang entong yang masalah heula urang gitu. Harus jadi satu program. Jadi kita menerangkannya bukan pribadi gitu kan ini program. Babarengan kan rangkeun teh gitu. Yang urang kudu bisa nerangkeun gitu. Da eta emang penting teh malah ada pikeun urang mah nya. Pikeun urang sebenarnya pikeun ka Pasir Anglingna dampakna yang teu terlalu gede pisan gitu har. Kan eta ke tetangga urang anu di Cibodas malah ke urang bisa koordinasi gitu nya aya bisa dangke lamun aya banjir bandang kan di dinya sok aya bumi kan aya nama darinya teh sok eta bayangkeun lamun 20 tahun ka hareup engke eta lamun ngagese deui dan kitu mah henteu tadi memang bener henteu sakaligus ayeuna ngabendung gitu eta mah ngagese terus kamari kan ditinggal deui kamari bari dina da karasan kamari abah sareng bapa na kaditu nah ngagese eta emang dia pasnya di tingah gitunya ku secara sanes mata batin mata lahir gitu nah oh jigana gitu nah
jika ti dieu gitu emang di tebing teh kan nya emang jika nama ti dieu gitu ngageset eta kan dirinya kan aya dia di kebonan oge belah dinya kita bisa wae kan gitu ka taneuh tadinya sekedik gitu. Eta penting gitu loh keur mah da urang mata cai urang teh di itu hulu cai teh urang nah eta lah kudu urang mungkin ya urang lah dijaga gitu eta mah nah sabisa mungkin mah dinu hulu cai seperti itulah urang mah sanajan sama nya resep ngebon ge lah mun dinu kitu mah urang mah lah entong lah mun kitu mah antepkeun we dinu kitu model kudu nama komo aya kai lah cenah ayeuna kan cai ge emang rada kurang jadi kurang soket katinggal sok saprak bisa mah komo saprak di kebonan saprak komo di aya pinus gitu nya sok seke-seke ayeuna teu biji seueur seke anu asalna biji nya seperti di Lebak didinya kan aya seke kapungkur aya biji terus tapi kan ka halodog ge ayeuna santos di kebonan di luhur garingnya teh garing janten teu aya tah eta lah nya isa mah urang ya mah da urang bergantung ka alam urang kudunya ade ka alam gitu ya urang teh aya di hulu Sungai Sira emang mata air Cibodas itu sumber air minum buat orang Bandung gitu yang jadi emang kita juga sebenarnya di Bandung ya khawatir gitu sampai ini habis nah ke Bandung itu iya mantap luar biasa lah urang bisa karek saya kita tadi ngalenang menunggu waduhnya Pak eta terus nah sok corong airna kota Bandung teh iya hulunya tempatnya sudah dimulai gitu tapi itu kan untuk program sosial ya tapi itu kan bulan teman-teman ya yang aya program kegiatan yang menghasilkan naon tah kira-kira bisa digarap bebarengan ya ayeuna tani kan masing-masing teu naon eta garap nah untuk kebersamaan naonnya kira-kira bisa minimal untuk membangkitkan masyarakat ya rek bebarengan teh malah kurang bisa dilaknaon terus ditampung ku urang terus bisa dipasarkeun ke depannya naon kira-kira Bang dia yang masukan oke untuk perkembangan masa depan perkembangan pemuda mulai ketika dia itu panegara ngalur nah itu warna ngalur teteh kuliah kegiatan hanya kegiatan yang beraya hasilnya kuliah kegiatan yang unggul kegiatan yang unggul berkenaun kuliah hasilnya dalam hukum orang masa depan orang kia yang masih cara ngobrol orang 95 teh orang teh kayak panen kopi besar di daerah Pasir Angling kumaha lamun urang mau nampung kopina kurang digabahkeun tah dua anak urang engke lamun saya gabah berarti urang teh boga anu moe anu jadi anak pemuda teh engke mah jadi asupna lah pemuda Karang Taruna tapi Karang Taruna aktif sebenarnya penanam Karang Taruna untuk aktif teh ada kegiatan lah timbang kegiatannya sebut Karang Taruna unggul tapi kegiatan teh aya menghasilkan teh aya tapi kurang enak bari komunitas enak orang bakti aya segala aya sempurna aya dijieun Karang Taruna kita desa jadi bagus orang pinjaman duit mun aya dana di desa ke Karang Taruna lebih bagus nah orang terus aya tos nyampak ka kieu bulan 5 aya dana ke kopi sok kurang belian kurang digarap dijieun beaskeun atau digabahkeun kurang diical ka ditu kurang terus terang tempat gabah tempat ngical gabahna gabah kopi aya nu moena aya nu ngagilingna aya nu meserna jadi antara pemuda ieu teh bergerak sadayana gitu anu nyepeng ieuna aya jadi urang teh nah jadi moal pemuda teh mah kemana-mana da kopi mah lima cek bari satam sakali ke teras-teras aya lantaran da urangnya moal ijazah sadayana sekaligus dical gabah ka ditu lantaran urang ke bisa tipung kumaha orang yang tipung datang kan jadi menghasilkan kerka nah jadi contoh gitu mun urang boga produk jadi
ini namanya pasir angling diolah kurang jadi dipasarkan jadi keluar. Jadi pemuda unggul aya komunitasnya. Saya ke pameran kopi di gedung sate, ngobrol-ngobrolnya mereka itu nampung kopi gitu dari mana terus diolah, terus ya ada investor tapi mereka juga punya modal sendiri, minimal mereka nge-roasting deh nyewa heula can boga modal mah. Tapi mereka udah punya produk, jadi itu Ciwidey salah satunya. Tadi orangnya kan sebenarnya kopi teh dia kan kebanyakan tapi dijual cherry mentah. Ke depan mungkin yang tadi ide Pak Jamal bagus itu, kita tampung dalam bentuk gabah ini atau dari cherry terus diolah kurang jadi bentuk gabah, kan itu ada nilai lebih ya kalau kita jual. Nah, mungkin bisa dari situ dulu, nanti ke depan siapa tahu kita punya rezeki kan bisa punya roastingnya Gilingan. Mungkin kita bisa bikin produk sendiri gitu kan, orang bisa bikin kemasan ya, satu kebanggaan nanti kita punya nilai punya kopi sendiri gitu, dijual sendiri. Yang selama ini yang saya tahu kopi urang teh di dia duit kadi ical ka Medan ya, sebenarnya kopi di urang ragus jadi kaangge gitu ke orang luar gitu. Engka urang mah sebenarnya kan mung capek ya karena mah geus jual atah gitu geludungan. Nah, pasir angling abdi nargetkeun ayeuna kamari pan 10 ton. Ayeuna lebih dari 10 ton. Pasir angling keluar kopi ayeuna. Insya Allah saya bisa bantu lah, nanti misalkan ku pemuda di sini dari petani dibeli mentah gitunya, terus ku pemudanya diolah sampai jadi beras, nanti dari beras ke saya misalnya di roasting, kita nanti kerjasama bisa bikin produk ini gitu. Kayak dinamian angling akrab atau ya pokoknya minimal memunculkan iyalah kampung orang gitu ya. Jadi minimal punya kebanggaan gitu, jadi tapi punya nilai jual juga gitu. Kang Sarip di bulan 4 orang siap, uang harus sudah siap. Bulan 4 uang udah siap, terus ada uang karena masyarakat di daerah Pasir Angling membutuhkan uang. Kopi bener hijau udah siap minta uang, kita kasih kopi sama kemana Bisa kan tadi. can dapat lagi jauh kene jauh pasar ke sih yang necis. Nah, terus dia mah ya data di bohongan ada nya istilah lah. Ya sok terlibat itu jarang tim bapak gitu. Idenya ya seperti tadi kan program tadi Kang Riki gitu, Kang Riki, Kang Sarip sama obrolan sering lah ngobrol. Kan sama seur potensi sama nya anu bakal sama ke alam oge sama urang ke alam ade gitu, tapi urang oge bakal kepetik hasilna gitu. Terus seperti kan tinu jukut gitu nya. Itu entong salahnya tinu jukut. Karena ya aya nama aya kan aya Taiwan geuning gitu, aya odot gitu nya, aya kingres. Eta kan ku tiasa ge kurang mungkinnya urang babarengan gitu, urang nya tinu bibit contohna Erik di pasien saceblok gitu, di pasien sakitu sok bibitkeun terus gitu. Dan ge kan tiasa di dieu jadi kan alhamdulillah di dieu aya tim Kang Riki di dieu tos bisa mah tiasa lah dinu sabatang itu sabatang eta sabatang jukut eta mungkin sabaraha senti teh Pak? 20 ya. Tah sajengkalan kan eta tiasa diical kan aya hargaan gitu. Aya hargaan dong. Hargana teh gedenya 400
bayangkan eta Rupiah. 400 sakieu we Sabatang. tiwun gitu. Minimal ngejualnya bisa 1000 batang kan bisa. Nu 1000 batang tos siap. Terus aya deui nya nah. Tim mungkin tos siap oge di dieu. Kan we tai cacing di dinya nya. So. Kascing nah lamun urang ku cacing di nya. Urang ge tiasa terus si kotoran eta kascingna tiasa dica malah mah nya sampai sok sabaraha ton gitu nah. Eta kurang lah ieu eta potensi urang sebenarnya mah. Lamun kurang babarengan lah gitu. Enggak, ieu mah lamun kurang teu kerja sama kieu teu babarengan kieu ieu moal katangani kurang. Har minimal ti pupu-pupu heula lah ti urang-urang heula gitu. Urang kerjakeun di urang heula gitu. Ya kan didinya aya eta teh samanya keur ngaganti oge ge kan warga kan nuturkeun gitu Bapak moal tergantung kanu konsentrat wae didinya. Contohna kanu makona wae eta teh bisa ngaganti kanu mako gitu. Kanu mako kan coba bayangin kan mako mahal gitu lamun urang tiasa ngadamel didinya. Alhamdulillah kan penggilingan tos sayanya apa nah. Penggilingan tos saya. Penggilingan juga teh nya ikut tos saya. Tapi orang tiasa lah Chopper nya. Takut orang kan tiasa engke ningalikeun gitu kumaha carana. Engke tiasa diolah ku urang malah saanu terang geus nama kayak orang bisa memproduksi ya. Sumber daya alam di urang itu sae ya lingkungannya terus tinggalnya selain sumber daya alam kan perlu ditunjang ku sumber daya manusia ya nu punya semangat tinggi gitu lah ya pasti itu ayana tipe muda gitu nu boga gitu zaman sepuh-sepuh mah ana tos si urang sebagai pemuda ya kudu leuwih naon sih nu bisa dihasilkan di itu yang minimal yang bebarengan gitu. Secara pribadi mungkin bisa aja ya, tapi dan nilai orang yang terjang sorangan wae komo saya mah terus terang ini tinggal bahasa akrab lagi luar biasa gitu. Akrab itu kan bisa bebarengan jeung saha wae gitu. Bisa luas nanti hubungannya dengan siapa aja gitu. Ke depannya insya Allah kalau kita benar-benar ngegarap ini luar biasa. Tadi rumput mungkin Kang Reki bisa ngejelasin yang program hari ini. Kita juga kan kemarin ada ternak domba, mulai tahun ini juga kita mulai masuk lagi nih domba November nih. Kita mau menggarap rumput di bahan yang di bawah nih yang dari sana apa ono juga gitu. Mau di tanam rumput odotnya panen. Iya. Nah seperti tadi rumput itu sebenarnya potensi oke gitu buat ekonomi kita. Jadi nggak sekedar sayuran aja yang bisa dijual. Rumput oke bisa diperjualbelikan kalau buka apa dagang online juga ada sih jualan rumput. Ikuti dagangan online. Sebenarnya antara petani di Jawa ke Garut, di Garut kemana ya, rumput odot sendiri kan sebenarnya bukan dari kita tapi per hari ini jadi pakan ternak terbaik lah buat tambahan. Nah mungkin sekarang ada Kang Riki. Oh, sope, abi ngerokok lah. Ada yang ngopi dulu. Kalau punten, batuangan tadi terawas tas tuang ayam bobo. Jadi kantenuhan Saking kurawas dari dia. awas kunjungan gitu pandi hadiah gitu Ya bari ngobrol ya Kang Riki ada iya mah nah. Itu formal lah masalah. Tadi pas ngebahas masalah rumput nih. Kopi terus Ini direkam ya teh? direkam. Ah, iya maksud saya pada mantu. simpan dia itu tercarikan tuh Kita dapat masukan lah pemuda ini dari suhu enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum
kan abdi Riki eta tas pernah di ganok sadaya teh atau nganggung sadaya orang tulisanna sakedik lah pada seterada ya tutun ieu mah sharing sih sebetulnya sharing diskusi saling berbagi daya nu saling ieu saling berbagi abdi memang serangkah hadot serangkah sarif serangkah nu sanes tadi di lebat mungkin sekali tentang program anu di utarakeun salarasna memang anu di Bandung teh terkait nama ya Pak Jamal dan ya Pak Komis uihnya sama terkait isu anu utama nama adalah Gunung Bukit Tunggul aya limbahna sumber mata air dari Sungai Cikapundung. Sungai Cikapundung adalah salah satu anak sungai terbesar yang masuk ke Citarum yang bermuara di laut. Sungai Cikapundung terbesar nomor 1 penyuplai pencemar air terkotor nomor 1 E. coli dan salmonella. Itu tertinggi. Nah, yang paling utama adalah kenapa ditarik ke Bukit Tunggul, karena Bukit Tunggul adalah sebagai hulu Sungai Cikapundung. Nah, hulu Sungai Cikapundung ada di Bukit Tunggul, semua ditampungnya di Tahura Dago. Sore kene atuh. Sore kene. Di Tahura Dago, nah di Tahura Dago di Dago Bengkok zaman Belanda dikelola LTA. Nah dari situlah kenapa Bandung dulu disebut sebagai Bandung Paris Van Java. Di kota-kota lain katakanlah tidak punya listrik, pararem gitu. Nah Bandung nyala karena ada suplai mata air dari Sungai Cikapundung. Nah Sungai Cikapundung ini memang dulu saya hidup di kota Bandung di bawah, di Bandung Tengah, di Kecamatan Regol, salah satu penyuplai untuk kawasan pertanian. Jadi, nah tertarik dari situ, oke berarti hari ke hulu heula. Soalnya lamun di tengah mah kawasannya padat, kiri kanan penduduk. Oke, jadi harus dibenahi di atas. Nah, tadi atas memang di 2014 akhirnya kita coba berkiprah di Pasir Angling. Apakah disensorikan? Ya disensorikan mulanya Pak Jamal. Da kapungkur abi mah aya domba opat, nganggo kenda seserpihan, nganggo terpal, kandang tumbal-tambal kapungkur. Apakah ini orang Bandung itu benar itu pada ternak teh dan seterusnya. Nah, dari situ kemudian banyak penelitian. Nah, kita mengkaji tentang lingkungan dari dosen ITB meneliti kesini namanya Bapak Zabda. Semoga Allah memberkahi beliau. Beliau meneliti di sini, meneliti dari hulu sampai ke hilir, dari mulai kandungan di udara sampai dengan kawan-kawan dari Unpad meneliti kandungan sampai ada di bumi. Kandungan yang ada di bumi adalah diteliti dulu teh pohonan naon dia. Jadi itu karena dimulai dari ekologi gitu. Langsung di dia bergerak ternyata di Angling itu adalah tentang pertanian dan peternakan gitu ya. Jangan teh sebenarnya kita tulisan, jadi kalau di tulisan katakanlah contoh ya banyak. Misalnya tadi kita nanam kopi sama pisang gitu. Di anaknya kan ayah ternak nanya kayak katakanlah ayah domba gitu. Terus ayah sapi gitu. Namun tinggal di dia, terus dikaitkan aja Gunung Bukit Tunggul gitu di dia nya. Kalau memang kayaknya kehendak gitu. Jadi mau kopi jeung pisang, nanam kopi pisang ya contoh gitu. Nanam kopi jeung pisang terus domba jeung sapi. Di dia tas jelas namun ditarik ka dieuna. Iya pasti aya suplainya di dia aya urin gitu. Terus di dia aya fesesna. Ya di dia aya dia diolahna kuabi disebutnya fesesna padatan gitu. Feses gitu yang urinan cairna.
Ayo kami diolah jadi kasing. Ya, tino domba sareng sapi-sapina kan biasa diolah kasing, turunan tino kasing. Ini kan aya cacingna ta. Cacingna apakah bisa nilai ekonomis ta? Biasa di dia nilai ekonomis aya. Nanti nu domba sareng sapi ieu pasti ada sisa gitu, sisa limbah gitu, sisa pakan gitu ya. Rapen. Nah, rapen iya sama biasa dijadikan jadi komposting deui. Kalau komposting itu nu domba jeung sapi ya dia biasa dibagi dua deui di dieu teh. Ternyata biasa jadi daging. Biasa itu jadi susu. Tak kalau meningkatkan pendapatan antara domba sareng sapi, tantosnya di dia ya dagingnya kan biasa diurus mun rencangan ada mau sosis di dia teh. Jadi biasa ada mau deui masalah jenuh keju katakanlah atau kefir. Ieu nu domba sapi ka dia, tantosnya kada saimbang. Nanti nu kopi sareng pisang tadi habis survei sareng Pak Ustadz Ono ka dihana. Ieu tantosna teh aya nah iya masalah tanina integrasinya iya masalah ternakna tangtosnya dia pasti aya anu ikutana teh salah sajina adalah masalah rumput abi nyobatna HPT hijauan pekan ternak iya pasti lumpat tadi nah tangtosnya tino kopi pisang terus rumput tadi aya anu tanaman penaung gitu anu abi nyebutna legum ada kaliandra gitu ini lumpatnya kan dia dari saat itu legum kaliandra iya lamun sae iya kayu bakar iya bisa iya ekspor ya. Mendalam di sekalian mah terus ekspor ke Korea sedang Hongkong kaliandrana jadikan pelet kaina gitu kan kai itu kaliandra mah cenderung tidak berasap dan dibuat bahan kosmetik. Nah, jadi selain hadis sih ya, saya sana jual balis. Nah, akhirnya kita kan kerjasama sareng Balisa Balai Penelitian Tanaman dan Sayuran. Anjeunna atau mempraktekkeun pupuk made ieu. Kalebihanna ieu jual. Peses pada tanah vokasi kalau diserap di dia kelebihannya jual. Kasing kelebihannya dia jual selain produk kasing nah ini kan permikompost ya. Selain ieu cacingna kan biasa dical duka per kilo sabaraha di dia duka 17.000 duka sabaraha kita dical mutos kaserap ya dical ka dia terus mulai seueur diangling anu melihara cacing eta tilu jukut teh lamun tinu batang teh 72 jadi 2 kilo 4 5 genep 7 saruas kieu kira 15 cm 15 cm ieu mah ngetang ieu kieu ngetang mimpi mudah-mudahan jantan nyata 15 cm teh hargana teh 400 perak tadi tuh Pak Ustadz udah sebatkeun 400 perak minimal pengiriman teh 1.000 jadi 400.000 tinu batangna hungkul di 400.000 cenah etang tinu sarumpun jukut teh cenah langu aya 70 di 80 makana tinu ngababa jukut teh mun dia jukut gitu tahun dibabat sadaya kieu sesakeun 15 atau 10 cm padahal tiap bulan ieu teh tanganna apakah seueur nunjungkeun seueur Pak jadi nunjuk kamar ibadah ieu tapi teh tiasa ada kerdil jukut abin kerdil kemarin di papasna diratakeun sareng tanah kadang mah ada diga mun urang ngarit pare gitu Para 20 cm. Mohon lamun di etang abin etang kasar ya Bapak 1 hektar mun ieu 60 ton panen kadua gitu panen kaduana ieu teh lamun jadi 60 ton lamun harga na 200 perak itu kira langsung mungkin iya teh sekali panen teh kayak atas dia teh 18 juta namun 2 tahun dikalikan kantong 12 jadi 216 juta ketinggalan ngimpi
Oh bener gitu penunjuknya. Nah orang-orang yang sama sih ya. Balai Penelitian Peternakan PTD di Cikole eta lamun menuju ka Pirangan Jukut mesana ka Subang. Ayeuna ka 200-an ekor sapi mesana ka Subang. Kaduana abdi kabogoh kuliah di IPB. Tadi IPB aya lahan di Darmaga Bogor. Eta sami Jukut teh diical harganya 300-400 perak per kilo. Dua contoh namanya terus dua contoh kata contoh nu katilu nyata kelompok ternak di daerah Samarang Garut anjeunna di daerah Leuweung nu bade ka Kawah Derajat anu tadina melak sayo di Leuweung akhirna melak Jukut. Memang panen artos dalam tanda petik mun di ditu teh panen artos nanti 4 bulan Pak. 4 bulan menjelang Idul Adha. Bandar domba, bandar sapi nyarungkeun Jukut. Hargana di tiasa 500 per kilo. Di Jukut eta contoh nu katilu. Contoh nu kaopatna konsumen abdi anu di Bandung teh calan ban sareng balak mobil. Anjeunna nyewa lahan hiji 2,4 hektar di Purwakarta. Bisnisna bisnis Jukut. Ini diical teh Jukut. Biasa kayak tang sabar pendapatan. Nah, selama iya lamun ninggal secara ieu nya kami di kampus tadi. Lamun ninggal ieu teh masalah Jukut teh sesuatu anu penting ya wawasan sakedik lamun tinu peternakan ieu peternakan hayam. Mun peternakan hayam mah amruk Pak salasna boelem. Amruk mah teh kebutuhan pakan ayam hampir 80% teh diimpor. Jagungna diimpor, kedelena diimpor. Harga kumaha mereka mafia gitu. Harga kumaha mereka. Lamun misalnya harga ayam keur turun 1 juta ekor anu kaek netes dibeuleum Pak sadayana. Asup dibeuleum ame si harga teh jadi katingali langka. Apakah mereka rugi? Henteu rugi. Si penyedia ayam terugi. Karena mun ayam mun ngendog sabaraha ekor, sabaraha butir. Biasa 10 mah atau 8 tapi 12 butir dipaehan hiji mah da rugi. Da mun ngendog hiji, ngendog terus masukkeun ka mesin tetas. Kan mun netas teh bisa 1 juta ekor, wah ya harga goreng apaehanna ka oven. Jadi terus dikendalikan. Itu diimpor. Si pakan itu diimpor, jagungna diimpor, kedelena diimpor, urang teh kantiasa ngade. Nah, lamun domba jeung sapi dugi ka ayeuna permasalahan teh Pak. Permasalahan teh sapi domba mah di Indonesia bisa rencana teh di Sabang Mika Merauke 70 dugi ke 80% masalah domba sareng sapi mah iya